Ajhalun nasi man taraka yakina ma indahu lidoni ma indan nas. Ida atlaqos sanaa alaika walasta bi ahli fa asni alaihi bima huwa lahu ahlun. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, kalau manusia tidak sesuai nasibnya, maka hidupnya akan rusak. Dan manusia tidak boleh keluar dan dia tidak boleh melalui dan mengikuti nasib orang lain. Seluruh makhluk Allah, kalau dia tidak sesuai nasibnya, maka dia itu akan rusak. Nasib cabai itu pedas. Kalau nanti ibu bapak merasakan cabai itu menjadi manis, maka si cabai teh moal payu. Non sababna, sabab cabai jadi amis. Kenapa? Karena dia keluar dari nasibnya. Dan orang yang jualan cabai tidak akan laku. Kenapa? Karena cabai tidak sesuai dengan nasibnya. Ibu, bapak meser gas. Ari begitu keluar dicetrekeun gas nanti is. Makanya nanti si api yang jadi dingin itu artinya keluar dari nasibnya. Maka api itu tidak akan laku. Semua yang tidak sesuai dengan nasibnya maka dia akan rusak. Begitu aja. Hampir sadayana. Dan dina Al-Quran diterangkan kalau matahari dia itu terbit dari arah terbenamnya, maka itu kiamat. Itu kiamat. Sekarang kan matahari terbit dari timur. Nanti kalau suatu saat matahari itu terbit dari barat, maka itu akan terjadi kiamat. Kenapa? Karena matahari itu dia berputar tidak sesuai nasibnya. Tah ti dieu heula Bapak Ibunya ya, kusim geuing diekeun. Jadi jalmi mah entong hayang sarua nasib jeung batur. Entong. Kenapa? Karena Anda akan tidak, atau kalau Anda akan rugi dan kita tidak akan maju, dan kita juga tidak, atau kita akan rusak kalau kita tidak sesuai dengan nasib kita. Nah, secara skema manusia, nah ini skema manusianya. Jadi lamun aya gering acan gitu we. Kan Firaun itu kan usianya 446 tahun. Dan selama 400 tahun Firaun tidak pernah sakit. Jadi Firaun mah teu pernah rieuh-rieuh acan sakitu we. Jadi lamun aya jalmi teu rieuh-rieuh acan teh sanes bisi siga Firaun, ulah kajol Firaun. Nah, kenapa? Karena ketidaksesuaian nasib itu akan berefek terhadap dirinya, terhadap makhluk itu. Jadi engke lamun meser buah kemudian jadi si buah teh jadi lada, moal payu buahna sakitu we. Da buah mah kudu dua, lamun teu haseum amin sakitu we. Begitu ibu bapak teh meuli buah, ari pek teh si buahna teh lada, teh teh moal payu. Naon sababna? Karena dia tidak sesuai dengan nasibnya. Nah, hadirin yang dimuliakan Allah, dalam terminologi manusia maka aya dua, aya nasib, aya nasab. Ini kita awali dulu dari sini ya. Kalau nasab bagi orang yang ataupun bagi orang yang dia tolak ukurnya nasab itu adalah barometernya ke ayah. Lamun nasib engke ka ibu. Tuh gitunya. Jadi tinggal Bu, tinggal apanya? Lamun aya jalmi engke goreng jeung kolotna, nasabna teh sok teu jelas. Dia akan rusak nanti nasabnya, Pak. Kalau dia jelek terhadap ayahnya, tapi kalau dia jelek terhadap ibunya, maka nasibnya bakal jelek, begitu aja. Jadi lamun ayah budak bu ya tinggalnya ayah murang kali, terus etete kemudian apa? Ya hidupnya itu nggak bagus dan nasibnya itu jelek, itu biasanya ada masalah dengan ibu. Itu ada masalah dengan ibu, begitu aja. Tapi kalau ada orang yang dia nanti ternyata apa? Nasabnya itu kemudian tidak jelas dan sering bermasalah. Sok pasea jeung dulur, sok pasea jeung adi, sok pasea jeung non leujeng lanceuk. Nah itu biasanya dia ada masalah dengan ayah.
walaupun ayahnya sudah tidak ada. Nah, walaupun ayahnya sudah tidak ada. Cenah ustad abdi mah cenah hirup teh asa ieu wae cenah asa terus we siga nu diuji ku Allah kade Bu bisi lamun goreng nasi bisi goreng jeung indung sakitu we nya ustad abdi mah cenah jeung pun lanceuk teh antara akur wae cenah abdi hayang akur pun lanceukna alim abdi cenah hayang ieu pun adina kieu. Nah itu bisi engke urang gaduh masalah jeung bapak. Kenapa? Karena jalur dari sentral darah itu nasib mah ka indung, nasab mah ka bapak sakitu we. Nah, nanti ibu bakal mengetahui nanti bapak anak-anak kita kira-kira di mana loba masalahna. Teteh mangaruhan bagaimana dia berbakti dan tidaknya kepada kedua orang tua itu. Nah, maaf ini yang begini bukan mengkritik, yang begini namanya nasihat. Nah, gini namanya nasihat. Kenapa? Bentenkeun Bu, nganasehatan jeung ritik beda. Nya. Cobi urang cobian nya. Ibu meni pameun teh cenanya meni rumeuk nasihat atau kritik? Lan? Tah, karaosnya ku ibunya. Karaos ku ibu ge. Tapi nu ge saena pameun teh cing atunya bersihan. Tuh eta beda, Pak. Kenapa? Karena bahasa yang hampir sama, mengacu kepada wajah yang sama, tapi bahasa yang berbeda itu akan diterimanya beda. Akan diterimanya beda. Nah, makanya nanti bisa membedakan. Makanya nanti si anak, nih gini Bu, si anak kalau dia sering tersentuh, maka dia lineuk. Tapi lamun si anak sering tersinggung, dia bakal masalah, begitu aja. Tok sakali deui lamun ieu gelas di dia kusim kuring disigeung bakal jatuh Pak. Tapi kalau gelas ini saya pegang, saya usap, dia diem begitu aja. Gampang sakitu we. Jadi lamun aya jalmi, kalau ada orang di rumah itu sering keluar, itu berarti sering tersinggung, itu aja. Tapi kalau sering tersentuh nggak ada masalah. Nggak ada masalah. Sok ibu, lamun ibu kasinggungan we ku salaki da moal betah di mah moal. Tapi lamun ibu mineng diusapan ku salaki moal keluar moal sok. Asal boga duit we diusapan ge nya. Bapak juga sama. Kalau bapak sering tersinggung oleh istri, itu nggak akan betah di rumah. Engke bakal betahna di mana? Di balong. Ya, bakal betah di mana? Disusukan. Bakal betah di mana? Di warung. Naon sababna? Karena di rumah sering tersinggung. Begitu aja. Tapi kalau bapak sering tersentuh hatinya, itu nggak akan kemana-mana. Begitu aja. Jadi jalmi mah dua Bu. Aya nu kasinggung, aya nu kasentuh. Lamun kasinggung biasana sok padon golidol kolbi, dia langsung, dia itu apa? Dia itu lari. Tapi kalau dia tersentuh, pabima rahmatin minallahi lintalahu. Nah itu bedanya. Nah konsep hidup inilah yang ibu bapak yang harus terapkan di dalam kehidupan. Jadi jalmi mah kudu mineng kasentuh, lamun mineng kasinggung, eta teh biasana lumpat. Soke cobian pangajian loba kasinggung, dabat dareureun. Geus moal ngaji deui cenah nyinggung wae kitu. Ganti ustad nu anyar, kasinggung deui, eureun deui ngaji. Herek neangan ustad nu mana tuh? Kenapa? Karena apa? Yang menjadi persoalan, nah atuh tiap ustad nerangkeun kasinggung wae gitu. Ya, jadi persoalannya bukan menyalahkan juga, tetapi apa? Kenapa kisah sering tersinggung juga, Pak? Karena kesimpulan dari sebuah kata-kata manusia itu akan berpengaruh ke jadi sakali deui. Ibu, bapak lamun urang nyarios eta teh nyentuh dua, hiji nyentuh pikiran, dua nyentuh hate. Moal aya pangaruh kana awak mah moal. Cobi. Lamun aya jalmi ibu ditinggal. Kalau ada orang dinasehati, lalu kemudian dia dinasehati, lalu dia yang tersinggung apa? Hatinya. Atau pikiranana, moal aya akan awakna. Aya awakna badag, panya tinggal di awakna badag. Ngan lamun aya nu nyarita sok kasinggungan wae. Jadi awak badag itu kapangaruhan. Aya begang awakna mah ngan kuat lamun aya nu nyinggung teh Bu. Kenapa? Karena setiap orang itu berbeda dalam memahami. Makanya hebat Imam Ghazali, hati-hati Anda berbicara karena berbicara itu akan menyentuh dua aspek. Satu hate, nu kadua ieu. Nah, jadi aya geuningan panya, ibu weh sumping puntennya ke ahli medis jo di parios weh. Alah ibu teh ieu teh mengalami deui panyawa teh abot jo langsung teng ka dieu pipikirannya. Disebutkan mualila deui prage. Heuh heula atuh cing tamat mualila deui naon atuh ieu teh.
Tapi begitu kata-kata itu langsung diserap oleh pikiran, bapak ibu bakal terus kepikiran. Ibu mau alami deui panyawat ieu mah cenah naon margina nu atos-atos ge ngatunkeun jo jedun ka dieu. Da eta Pak sajajalan balik ka imah teh lain jagjag ngadon mikiran kata-kata nu eta we sabab naon itu. Jadi kata-kata menyentuh dua kata Imam Ghazali, hiji karena pikiran, dua karena hati. Kenapa? Karena ada orang yang jago, ada orang yang hebat, begitu dikata-katain itu dia bisa lumpuh, begitu. Itu hebatnya kalimat itu. Makanya bapak-bapak ibu-ibu, saya akan menerangkan etika bagaimana kita menghadapi sesuatu kalau masuk ke dalam tubuh kita, ke pikiran dan hati kita, kita tetap kuat. Kita tetap kuat, ya. Jadi sim kuring lain rek ngajarkeun kumaha ngomong ka batur sanes. Tapi sim kuring rek ngajarkeun kumaha ngawadahan caritaan batur sakitu we. Lamun batur nyarita ka urang diwadahan ngarah urang tenang sakitu Bu. Ngarah urang teh loba pikiran. Kenapa? La yakunu ardu'unas kulluhum. Karena tidak setiap pikiran manusia itu sama dengan pikiran kita. Itu yang pertama. Ya, itulah yang pertama. Makanya bapak-bapak ibu-ibu, konsep dalam hidup itu adalah apa? Ajhalun nas man taraka yakina ma indahu lidoni ma indan nas. Itu yang pertama. Hiji. Sebodoh-bodohnya manusia adalah apa? Dia meninggalkan keyakinan dirinya karena mengikuti prasangka orang lain. Itu yang pertama. Jadi kieu, ibu punten Pak, lamun aya nu nyarios batur ka urang, terkadang urang teh jo dituturkeun caritaan batur teh, padahal dirinya sebetulnya tidak begitu. Maka kalau dia terpengaruhi oleh kata-kata orang lain, itulah manusia yang paling bodoh. Sabab non anu apal dirina, mah dirina lain itu, begitu. Kartu Pak. Sok aya gini nyampunya nu nyarios ka urang, ibu atus nanya hajat teh meuni dihareupeun imah cenah. Padahal di gedung we cenah ngaheurinan tatangga dipiku urang teh ditarima tah. Tungtungna urang teh kumaha? Kita kalau yakin bahwa ibu bapak hajat dihareupeun imah, teruskeun tong ngadengi caritaan batur, engke ka urangna bisi gering. Tungtungna pinah ka gedung tanya. Geus di gedung teh diomongkeun deui, meuni olo-olo cenah hajat sagede kitu hayang di gedung. Padahal hareupeun imah we, pada eta teh tadi ge dihareupeun imah. Nang kusabab urang dituturkeun caritaan itu akhirnya kumaha? Akhirnya kita jadi bodoh sendiri. Akhirnya apa? Kita pindah ke gedung, Bu. Di gedung diomongkeun deui, olo-olo cenah tingali. Hayang kapuji hajat teh buat di gedung. Padahal hareupeun imah we da cukup. Atuh urang teh tungtungna kumaha teu hajat ngagaloler duanana. Karena apa? Karena kita mengikuti mayakin. Jadi orang yang bodoh itu adalah apa? Dia mengikuti prasangka ataupun apa prasangka orang lain, sedangkan yang yakin dalam dirinya ditinggalkan. Nah ini orang-orang yang lemah itu begitu, ya. Yang yakin dirinya ditinggalkan, sedangkan dia apa? Dia mengikuti perkataan orang lain. Orang lain itu kan cuma berprasangka kepada kita. Ari urang mah yakin anu bogana. Sobi Pak, lamun aya nu nyebutkeun kieu. Pasina tong percaya ka Pak Haji nu ieu sok ngabohong. Cing Pak rek ku urang rek dipercaya moal. Bu, pan anu apa ngabohong jeung teu itu urang. Sok kartos. Jadi lamun urang teu tara ngabohong terus aya nyebutkeun eta mah ngabohong tong dipercaya. Dan nu yakin mah nu urang. Coba lamun urang emang sok ngabohong da kitu we. Kenapa? Kalau kita suka berbohong, lalu ada orang ngomong tong kadinga cenah eta mah sok ngabohong. Nah, itu mah beda lagi nanti bagaimana menerimanya. Tapi kalau sesuatu yang diucapkan orang tidak sesuai dengan diri kita, maka ibu bapak jangan dulu percaya ke sana. Ibu itu cing carogi ibu cenah. Kapan aku abdi keur duaan. Jeung saha? Jo kitu tah urang teh nya. Jeung saha? Mun cenah keur duaan we, mun jeung saha? Mun jeung lerencanganana. Kan urang jauh percaya jadi ngamaknya. Atuh tamatkeun heula ucapanana ulah jauh percaya. Kenapa? Karena orang lain berdasarkan prasangka sedangkan kita sendiri yang yakin. Itu yang pertama. Ini polanya dulu. Jadi lamun aya batur Pak nyarios ka urang tong waka dipercaya da urang anu benerna. Kecuali kalau kita sesuai dengan apa yang diucapkannya. Yang kedua, ida atlaqos sanaa alaika walasta bi ahlin fa asni alaihi bima huwa lahu ahlun. Bu, lamun aya nu muji urang Pak. Lamun aya nu muji urang, ieu nya urang teh dipuji. Bapak meuni bager, ibu meuni anu bager, ibu meuni solehah, bapak meuni soleh. Padahal urang teh teu kitu, keun bae entong dilawan.
nya kan baik dong dilawan cek urang teh naon abdi mah teu kitu entong jadi we apaleun urang teh goreng. Bagaimana caranya? Gini, kalau ada orang yang memuji kita, sedangkan kita tidak sesuai dengan pujian orang itu, fa asni alaihi bi wa ahlun, maka Anda tinggal memuji Allah walaupun dia tidak tahu amal kita itu seperti apa. Maka ibu begini, Pak Haji menibager, Pak Haji mahnya, Bu Haji mah menibager solehah, tinggal di sana. Kalau seueur nu kabantos, urang teh padahal petit. Ya, urang teh padahal petit, jeung urang teh apal, urang teh petit gitu kan nya. Tah ibu teh bapak teu kudu nyaroskeun naon da abdi mah petit, entong kudu kitu. Ya, teu kudu kitu, naon sababna? Engke atuh jadi apalkeun urang batur teh petit. Entong ibu tinggal gini, alhamdulillah ya Allah, abdi ge gini aya nu muji, kitu we dina jero hate. Nya, entong diucapkeun payuneunana, jadi engke teh bisi naon? Bisi apaleun urang teh teu kitu. Nah, Ustaz sinatumun kitu mah dan nutupan kagorengan urang. Da urang lain nutupan karena kita memberikan sebuah kontribusi terhadap diri kita. Jangan sampai kita itu lemah dengan pujian orang dan lemah dengan kata-kata orang. Sim kuring malah lamun nyebatkeun aya nu nyebatkeun kitu tidak sesuai langsung we alhamdulillah ya Allah geuningan aya keneh nu percaya urang teh bener kitu we. Ya, daripada jauh ku ibu teh ku bapak dipercaya tong nyarios kitu. Naon abdi mah teu kitu cenah. Justru abdi mah meni rajinnya salatna. Naon kekerek ki ayeuna tuh entong kitu. Jadi we apaleun urang teh tara salat gitu kan nya. Udah alhamdulillah ya Allah geuningannya cacakan abdi kerek salat sakali geus loba nu muji. Kenapa? Inilah kuncinya. Dua hal yang akan membuat manusia itu memberikan sebuah wadah dulu. Jadi ketika ada orang yang berkata kepada kita, maka yang pertama, percayai dulu diri kita. Karena orang lain itu berprasangka. Yang kedua adalah apa? Apabila ada yang memuji kita dengan kata-kata yang positif, Anda walaupun tidak sesuai, maka Anda tidak perlu melawan dan tidak perlu menjawab. Cukup Anda fa asni alaihi bi ahlin. Maka Anda minta ataupun mengucapkan alhamdulillah di depan Allah Subhanahu wa taala. Nanti kalau sudah melakukan seperti itu, ibu bapak akan mengalami 5 hal. Nah, lamun tos disiapkeun heula wadahna, engke lamun aya nu ngritik, aya nu nganasehatan urang, jeung aya nu nyarekan urang geus siap. Punten Bu, nasihat mah ringan Pak. Kritik rada pedas. Kalau geus nyarekan itu mah lebih hebat lagi. Ya. Orang dinasehati bisa terima. Orang dikritik bisa goyang, orang dicarekan bisa ngalawan. Tah urang mah rek anu nganasehatan, rek nu ngritik, rek anu nyarekan, urang mah kalem we. Bagaimana posisi kita tetap dia itu teguh dan dia tidak berubah. Saya pernah ceritakan punya kantos simkuring kantos nyarios, kantos ngobrol dengan aya murang kalih bau. Aya budak di pasantren kerek di asrama, kerek ke 2 poe budak teh geus nabrak nini. Kerek 2 poe. Si budak pengen nyeum motor, Pak Ustadz pengen motor katanya. Kenapa? Saya mau jajan, simkuring teh bisa, kamu bisa gak naik motor? Ya namu latihan lah, sekalian latihan. Itu budak teh berarti teh bisa. Akhirnya dia bawa motor saya. Begitu kerek ke 15 meter, nabrak nini. Atuh ribut salemur atuh. Naon sababna? Ieu cenah budak kerek 2 poe geus nabrak hiji nini. Komo lamun pasantrenna 2 tahun beak nini urang dia. Ya, ditalabrakan sigana cenah. Nah, pada saat itu rapatlah semua dewan asatid rapat. Lalu kemudian apa? Geus saya udah kaluarkeun budak teh cenah. Naon cenah ruksak ieu cenah tinggali budak teh kerek 2 poe cenah tinggali nini geus piomongeun cenah. Padahal nini mah Bu teu nyariosna naon ngan di lemur ribut. Santri eta tasna tingali pasantren eta nabrakan nini bahasana ge kerek nabrakan nini gitu coba. Tah mata kata-kata teh gitu Pak. Ti dieu nama nabrak jadi nabrakan. Terus nabrakan nini. Lamun nabrakan berarti nini nu maroyan ditalabrakan. Ieu makan hiji nu katabrakna ge. Tapi akhirnya semua aset dikumpul dan akhirnya hampir semua mengusulkan kaluarkeun budak. Geus budak kaluarkeun. Naon sababna? Lamun teu dikaluarkeun ieu beak nini urang dieu. Tapi kiai hebat Pak ya. Ini hebatnya kiai. Kiai begini.
Kalau setiap anak yang bermasalah dikeluarkan, maka kita tidak akan pintar menghadapi masalah. Bu, ibu gaduh sekolah, bapak gaduh sekolah, tiap nu baung dikeluarkan. Engke bapak ibu guru-guruna moal apal ngomean jelema nu baung. Itu ilmu itu dari guru saya. Sok budak baung kaluarkeun, budak baung kaluarkeun, budak baung kaluarkeun. Maka Anda tidak akan paham bagaimana menghadapi anak yang nakal. Justru budak baung mah kukut ngarah engke di mana budak jadi soleh, urang jadi bisa. Jadi urang ke teu aneh deui Pak, di mana budak aya masalah teh urang udah geus biasa. Jadi simkuring geus jol kieu we harita kieu oh nya pun guru pinter. Kieu. Jadi lamun budak ieu jadi soleh, tuh anu nabrak nini wae ku motor bisa ka tangan nya budak teh jadi soleh. Komo lamun nabrakna make sepeda sakitu we atuh. Nya ieu mah ku motor wae kan jalmi teh bisa kaatasi. Akhirnya apa? Sepakat dan semuanya tidak mengeluarkan si anak itu. Qadarullah Pak. Dia pulang si anak itu kurang lebih masantren 2 tahun setengah. Tapi alhamdulillah daya di kata labrak henteu. Dia pulang kemudian tahun 2002 setelah Covid dia nelpon Pak. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Pak Ustadz, saya masih punya nomor Ustadz katanya. Iya, kamu siapa? Saya Ustadz yang santri yang santri nu nabrak nini teh. Jeung ngaku budak tadinya, ngaku budak teh alus sebenarnya. Jadi inget kan nih simkuring geus poho nu mana itu budak teh nabrak ini teh. Karena apa? Bayangkan Pak itu dari tahun berapa 97 kalau tidak salah. Itu 2002. Oh kumaha cing teh tuh nuju di mana ayeuna? Saya di kampung katanya. Saya sekarang alhamdulillah katanya. Saya sekarang jadi kepala KUA. Tah eta Pak, hebatna kalimat bisa ngarubah jelema. Bu ayeuna teh janten kepala KUA. Saur simkuring kieu cacakan nabrak nini jadi kepala KUA. Nya. Komo ieu lamun teu nabrak nini siga jadi kepala dinas sakitu we. Jadi apa sih? Ilmunya apa? Ilmunya adalah satu. Nih, ini ilmu di pesantren, ilmu dari kiai. Jadi ketika ada sesuatu yang berhubungan dengan masalah seseorang, baik itu yang ditujukan kepada kita ataupun kepada keluarga kita, maka yang pertama dulu di pesantren diajarkan alaikum bisakinah. Itu yang pertama. Hiji, ibu, bapak, lamun aya nu ngritik ka urang, baik itu negatif dan orang mengatakan sesuatu kepada kita, yang pertama adalah alaikum bisakinah. Tenang heula. Kenapa? Karena belum tentu kalimat itu akan membuat kita itu menjadi drop, kita menjadi rusak. Hiji waktu kalimat eta teh bakal jadi motivasi pikeun urang leuwih maju. Itu yang pertama. Makanya tenang ini kunci dari sebuah keberhasilan menyelesaikan masalah. Itu adalah tenang. Jadi lamun bapak poho neuneun kunci motor di mana wae geura sok cobian. Eta teh teu kapanggih teh tenang sakitu we. Da lamun tenang mah kapanggih. Mata cek bojo teh salat bapak cenah sok ngarah kapanggih. Jawab bapak teh salat teh salat sunat neangan kunci. Ya. Nah begitu sholat jauh kapanggih eta kuncinya luhureun galon. Da tadi mah kokot tetengan atuh Bu. Kaditu ka dieu, neangan ieu kaditu ka dieu, ka dapur, ka sumur, ka mana. Teu kapenah atuh. Naon margina? Karena kehilangan laisatis sakinah, kehilangan ketenangannya. Begitu tenang mah kapenah we. Da naon Pak kunci nu kahiji, tenang heula. Matak saur kiai kieu, cing tenang ayeuna naon teh tong gurung gusuh. Lamun urang teu tenang sok teu solusi. Kan murang kali nu tadi ge langsung dikaluarkeun naon margina kiai mah tenang we ibu ge tenang Pak so ibu gaduh naon cing tenang naon kenapa karena huwallazi anjala sakinata fi qulubil mu'minin liyajdadu imanan ma'a imanihim ku tenang mah beres sakitu kartos nomor hiji so ibu lamun keur ngaji cing tenang we so tenang mah Bu asup kana otak sakitu we. Tapi lamun teu tenang geura sok moal asup kana otak. Bakat tingku tenang ngaji teh joreup we sare. Ka eta alhamdulillah. Tah, eta teh bakat tingku tenang ban. Duh ieu tenang ieu Ustaz pangajian jol langsung bunyi jol tenang jol. Lamun leupas. Awas Pak, punten. Nu melong Ustaz jeung nu nunutan biar ilmuna bisa leuwih cepat anu asup ka nunutan sakitu we.
Laras, non margina, margi alam bawah sadarnya terbuka. Alam bawah sadar terbuka. Mata sim kuring mah lamun menuju jumahan bapak-bapak sarare diantep we, teu diudangkeun. Antep we, naon sababna? Teu beban ka sim kuringna gitu. Rek materi naon wae moal dilawan sakitu we. Ya iya, kenapa? Saya mau memberikan materi yang merusak dirinya atau tidak? Kan dianya juga lagi tidur, santai we. Mata alhamdulillah, mata kusim kuring mah Bu sok digekeun, sok didoakeun ku ustadznya, jamaah jarumahan cing tarenang sadayana. Nya, malahan sok engke we, gugah-gugah tos robana we ngarah regreg. Kenapa Bapak Ibu? Karena ketenangan itu memecahkan masalah. Itu yang pertama. Ibu, kunci keberhasilan dalam menyelesaikan masalah adalah sakinah. Cobi di rumah tangga ayatnya kalimat sakinahnya. Sakinah, mawadah, warahmah. Nah, teu beres-beres wae rumah tangga teu sakinah, sakit we. Teu sakinah, dalam sakinah mah beres. Nya, lamun sakinah mah beres. Aya carogen nu dongeng eta teh gini, 48 tahun boga dosa ka bojona, teu apaleun bojona. 48 tahun ngalakukeun dosa nu bojona teu apaleun. Nah ngaganjel cenah ustad abdi teh ngaganjel cenah tinggal 48 tahun abdi teh cenah asa teu tiasa bobo rek nyarios ka pun bojo mudah-mudahan cenah dihampura. Sok cing teh nyarita heula kumaha engke rek dihampura henteu mah 48 tahun atuh buka bayangnya eta mah dipayuneun bojo nyarios. Mamah bapak teh cenah 48 tahun ngalakukeun dosa mamah teh teu apal. Ku bapak teh ditutupan we dirahasiakeun cenah. Ngan ieu teh ngaganjel cenah. Ari mamah bakal ngahampura ka bapak dosa 48 tahun eta bojona di luar dugaan, Pak. Jauh digabrug eta mah. Langsung nyarios kieu. Bapak, sebelum bapak meminta maaf, mama sudah memaafkan dirimu. Wah, eta. Salakina dugikeun ka ceurik eta mah Bu. Naon? Teu nyangka bojona bisa ngahampura dosana. Ari pek teh ditinggali teh dina Suara Hati Indosiar. Sugan teh asli. Sugan teh asli dina sinetron. Ya panggil dina sinetron mun dibabari banyak dosa badag dina sinetron mah Bu mun dibalabari dihampuranna teh. Aku sudah memaafkan dirimu sebelum kau minta maaf. Wah, kabeh muji. Pek teh oh Suara Hati. Jadi tapi jalmi teh hese Bu tinggalinya erek tenang teh kadang-kadang hese. Erek tenang teh kadang-kadang hese. Makanya salah satu kuncinya punten mun gaduh murangkalih amun murangkalih seueur masalah cing tenang ya Pak. Cing tenang. Tong riweuh budak baung mah. Budak bangor tong riweuh, budak bedegong tong riweuh, cing tenang we. Kenapa? Saya sendiri yang menangani 15 tahun di asrama budak nu baraung di payunan ku tenang mah bareres Pak. Tapi lamun urang nu riweuh jadi masalah. Itu yang pertama. Ya. Sok Bu cing tenang we. Lamun boga penyakit cing tenang we lah. Sok boga penyakit tong di pikiran, penyakit mah ubaran. Daripada di pikiran teu diubaran engke urang moal cager. Ustad ieu cenah abdi ngemutan penyakit entong penyakit mah tong di pikiran diubar sakitu we. Ke geus diubar ge tenang sorangan. Ayeuna terus we di pikiran diubar henteu nya moal cager atuh. Nya, moal damang. Tah, urang itu kuncinya. Yang kedua, ya. Yang kedua, di dalam Al-Qur'an cara orang menerima sebuah kritikal ya di antaranya Rasul itu paling sering Pak. Dan yang kedua adalah dia al-istimah yaitu apa? Keun we, tarima we. Naon sababna? Da caritaan mah geus kaluar hese dicabut deui sakitu. Daripada di pikiran, daripada dilawan, da geus da moal bisa dicabut deui. Kalau ada orang yang ngomong kepada kita, kamu jelek, dah hese dicabut deui teh sok. Nya, coba cabut heula. Moal bisa, naon sababna? Kalimat itu kalau sudah keluar itu enggak mungkin. Makanya di Quran disebutkan terima saja. Rasul lebih dari itu. Maaf Pak, banyak yang menyebutkan Rasul gila itu. Ka Rasulullah, ya Muhammad wa anta majnun, Anda gila. Rasul mah disebut gelo Bu. Nya. Hewan ge jarang lah paling ge gehel.
Ya gehel mah lain gehel. Rasul mah sampai begitu, sampai dia mengumpulkan orang-orang di orang Quraisy, dan begitu dia sudah mengumpulkan, Rasul langsung begini, "Tabban laka ya Muhammad, celaka kamu wahai Muhammad." Rasul mah tenang we. Lalu kemudian kata beliau, "Aku akan menerima ucapan itu daripada aku lapar atau daripada aku lawan." Kenapa? Karena ucapan dari Abu Lahab itu sudah keluar dari mulutnya. Sudah keluar dari mulutnya. Santai we, da naon da hese atuh geus kaluar mah. Geus mending ditarima we. Ah ustaz cenah hese cenah narima teh. Nya Bu kudu diajar. Lamun teu diajar urang teh jadi gering. Orang yang membuat sakit itu apa? Ya itu. Karena apa? Karena kita diterima. Sim kuring naros Bu. Ari nyeri hate belah mana? Nyeri hate belah mana? Lah, dilebet usah di dieu belah mana di dieu teh? Begitu dibesret da teu kapangai atuh da teu kapangi Pak. Belah mana nu nyeri nanya? Tapi si hati teh begitu dia sakit, itu semua struktur atau sekujur tubuh dia akan bermasalah. Makanya begitu Abu Lahab bicara kepada Rasulullah, "Tabban laka ya Muhammad." Rasul mah sudah, ucapan itu tidak mungkin ditarik lagi, maka saya menerimanya. Maka turun ayat tabat yada abi lahabi watab ma agna anhu maluhu wa ma kasab. Allah lebih hebat membalas dari kalimat Abu Lahab tabat. Begitu aja. Ku Allah mah dijawabna lungsur ayat Bu, lungsur sasurat nepikeun ka beak Abu Lahab ku Allah mah tinggal. Ku Rasul lamun diwaler can tantu nyeri hate, tapi ku Allah mah jadi wahyu. Tabat yada abi lahabi watab ma agna anhu maluhu wa ma kasab. Saya selanaron dan talahab wa mro'atuhu hammalatal atom pijidiha hablum janten dilawan ku urang melalui hade dilawan ku Allah sakitu we. Mending kene ditarima we. Ini ada dongeng itu ada seorang profesor dengan kiai. Dia itu nggak makan. Seorang profesor makan lalu duduk di meja. Sumping Ustadz kampung. Lalu Ustadz kampung datang. Kemudian kata profesor bilang begini ya. Ini cerita ini dongeng di Bahrul Adab. Kata seorang orang yang pintar begini. Babi tidak akan makan bareng dengan burung. Nah, ini kata-kata ya didengar oleh si Ustadz kampung teh. Jadi dia tidak mau makan dengan orang yang lebih rendah. Ya, sabab manehna pintar gitunya, manehna buat udah profesor gitunya. Lalu dia di depan ustadz kampung ngomong begini, seekor babi tidak mungkin dia makan bareng dengan seekor burung. Si ustadz kampungna pintar ngajawabna kieu, ya sebentar lagi burung akan terbang dari tempat ini. Ngaleos we si ustadna teh pindah ka nu meja nu ieu. Si profesor ngahulang anu babina saha atuh. Ya kan salah maneh nah atuh banyak jadi anu tenang mah kalem mah tinggal ibu. Dia kan ngomong begitu, babi itu katanya tidak pernah makan bareng dengan burung. Da bener palaras babi mah moal bisa dahar bareng jeung manuk moal bisa. Lamun aya manuk pasti babi lompat, lamun aya babi manuk pasti lompat. Akhirnya apa? Begitu dia ngomong di depan itu, dia menyatakan bahwa seekor babi tidak mungkin makan bareng dengan seekor burung. Artinya orang yang lebih rendah dari saya tidak mungkin bareng dengan saya makannya. Pintar ustadznya. Ya sebentar lagi burungnya akan pergi dan akan terbang. Angkat wanita ka ditu. Tuh tinggalnya. Kemudian dia berangkat ke sana. Tunggu nah si profesor teh. No. Jadi atuh manukna mana ieu teh cenah. Ya, kemudian ataupun babinya yang mana, akhirnya dia merasakan bahwa dirinya adalah yang seperti tadi. Tuh, kata-kata mah balik deui. Akhirnya dia langsung disusul kadinya. Geus beres tuang, disusul deui da teu ngeunah murunya. Teu ngeunah atuh cenah. Tadina sugan teh itu babi teh teh manehna gitu. Akhirnya dia datang lagi ke sana. Katanya apa? Kalau ada dua tas ya. Kalau ada dua tas, yang satu isi uang dan yang satu isi kejujuran, Anda mau ambil mana? Menantang dia ke ustadz kampung. Lalu orang ustadz kampung bilang begini, saya akan ambil uang yang ada di tas itu. Si profesor teh ngarasa ieu manehna teh menang. Wah, katanya sinis dia. Kenapa? Berarti katanya Anda sudah berpikiran dunia, saya akan mengambil kejujuran. Lalu kata ustadz itu begini, ustadz kampung ini, dia bilang begini,
biasanya orang akan mengambil sesuatu yang tidak ada pada dirinya. Kebeg deui. Terus banyak. So, ini mantek luar biasa. Pak, berarti ustad kampung tapi pinter, Bu. Dia tidak tenang. Tadinya begini, ya ustad tinggali bere duit mah tinggali sana. Dia ambil katanya. Yang penting kejujuran. Kemudian ustad ini bilang begini, biasanya orang akan mengambil sesuatu yang tidak ada pada dirinya. Berarti Anda itu tidak jujur. Begitu. Yang diambil tas kejujuran. Kalau saya emang butuh duit. Mata abdi mah nyokot duit. Jujur, wes abdi mah naon sababna da teu boga duit, mentak dicokot teh duit. Jadi leuwih ngahulang eta Pak profesor. Nya Bu, ngahulang eta sampai dia begini. Aduh, kurang ajar kamu katanya. Lalu kemudian ku sabab abang keneh can beres keneh disusu deui. Anta idiot katanya. Kamu itu idiot. Kemudian kata ustad kampung bilang begini, setiap kata-kata itu kembali kepada yang mengucapkannya. Begitu. Tidinya Pak ngaleos geus moal dilawanan cenah. Nah, itu. Jadi orang itu kalau dia diterima, kalau dia tenang kan aya jawabanana. Kalem we atuh. Kenapa? Setiap orang itu ada kalau dia tenang dan dia menerima ada jawabannya. Profesor we gahulang tah. Akhirnya ngaleos we. Geus cenah bere kelawan saha cenah kieu. Nah, teh Bu, anu dongeng eta teh nini geuningan di gunung. Aya nini di gunung ngieunnan misro. Misro teh kan gulana di jero. Begitu ada orang Jerman, dia ahli riset ya, ahli riset teknologi. Begitu makan misro, dia bilang, "Ieu gula aslupna ti mana?" Ieu teh cenah kumaha ya gula aya di jero ka ti mana lawangna, neangan lawang ieu. Nini mah kieu we Bu, bari ieu tinggal bari ngadaharan seupah kieu we gitu. Mikiran ieu gula ti mana lawangna. Tah, matak jalmi mah ulah leuwih teuing hiji waktu ilmu urang teh bakal eleh ku nu teu sakola. Bakal eleh ku nu teu sakola, Pak. Aslina. Kenapa? Karena yang tidak sekolah dia itu ngaji hirup, orang yang sekolah itu ngaji huruf. Itu aja. Kan orang yang sekolah ngaji huruf itu lah. Tapi orang yang tidak sekolah ngaji hirup. Anu teu sekolah mah ngaji bagaimana dia hidup. Kalau yang sekolah kan dia ngaji tapi ngajinya apa? Huruf-huruf yang ada di kelas. Makanya bapak-bapak ibu-ibu tidak perlu khawatir kalaupun kita tidak pernah mengenyam bangku sekolah. Nu penting mah urang menang ilmu we. Da di dieu ge ngaraji teh di barangkuan. Nya, aya ilmu ustad ieu. Kan ustadnya juga ada yang keluaran pesantren, ada yang keluaran pendidikan akademisi. Kenapa? Karena ilmu tidak harus dari mana? Dari bangku sekolah. Suatu saat ilmu itu bakal lahir dari orang yang tidak punya bangku sekolah. Nah, eta dua Pak. Kali ibunya. Ngaji hirup mah ku pengalaman, ngaji huruf mah ku sakola. Tapi wae sakolana tapi ternyata pengalaman hidupnya kalah dengan orang yang tidak pernah sekolah. Saya kemarin ngaji, itu Bu, ada orang dia kaya luar biasa dan dia itu sekolahnya 2 SD. Tapi Bu anjeunna malah kenaon wae jadi. Dia pengebun, kebonna di itu di dia. Tapi dia tidak sekolah dan ternyata yang datang kepada dirinya adalah apa? Rata-rata doktor-doktor ahli pertanian jeung perkebunan. Gitu. Manehna mah teu sakola, tingali doktor jeung mahasiswa ngariung di anjeunna leuwih diajar padahal teu sakola. Eta disebutna naon? Ngaji hirup ngaranna. Terkadang orang yang sekolah datang kepada dirinya. Dan nu sakola mah Pak, mun sakola perkebunan jeung pertanian cantang tuh bisa ngebon. Nya. Jeung cantang tuh bisa melak pare Bu. Ari nu ieu mah pan geus melak pare jeung ngebon. Mata ieu mah geus diheula gitu kan nya. Itu mah sakola keneh, ieu mah geus panen gitu we lah. Makanya kita juga sama. Makanya ibu, bapak kalau sekolah harus diimbangi dengan apa? Dengan pengalaman hidup. Itu akan membuat kita lebih mudah. Yang ketiga, kalau ada orang yang mengkritik, menasehati ataupun dia itu menjelekkan dan menyarekan orang, maka jadilah itu adalah masukan untuk meningkatkan hidup kita. Awas Pak. Jadikan masukan untuk meningkatkan hidup kita. Al-istidraj ila a'la. Ya, jadi keur naikeun hirup urang.
Mata kalamun aya nu nyarekan urang ibu bapak keun we antep. Naon sababna? Eta teh keur naikeun darajat urang. Karena orang yang dimarahi itu rata-rata dia itu kalau dia tidak melawan, dia itu akan menaikkan derajat dirinya. Justru lamun dilawan jadi duanana atuh. Ya, jadi duanana. Itu teh. Kenapa Bapak Ibu? Dan Rasul sering dimarahi oleh orang-orang musyrik. Beliau bukan tidak melawan, tapi beliau menerima masukan itu untuk meningkatkan dirinya. Punten Pak, Rasul mah tinggal beki dia teh beki hebat sampai sekarang. Siapa yang tidak kenal Rasulullah? Orang yang memarahi Rasul itu sampai tidak dikenal di dalam riwayat, begitu aja. Ya, tinggal Abu Jahal Pak. Abu Jahal lamun penak jeung Nabi sok nyarekan. Da Abu Jahal mah tara diomong-omong, Rasul mah ngadinten dicarioskeunnya. Malahan urang moal salat tinggali Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kenapa? Karena Rasulullah biasa begitu. Jadi lamun aya nu nyarekan, nu nasihati, kemudian mengkritik kita, yang ketiga adalah apa? Biarkan itu masukan untuk meningkatkan hidup kita. Karena apa? Saya sedang menerapi ada 5 anak yang dibully di sekolah. Ini anaknya sudah tidak mau sekolah, Pak. Ini lagi saya simpan dan belum saya ada waktu. Ini anak-anaknya udah nggak mau sekolah itu, karena dia dibully. Enak nuju usum ya teh, murang kali teh. Matak bu dikuatan mentalna, budak ayeuna mah sensitif Pak. Budak ayeuna mah aduh, arep PSMR lamun ku urang teh di bahanan. Itu anaknya, itu satu anak itu rage, iya bapakna, kan bapaknya tukang gojek. Itu si temennya itu bilang begini, bapak kamu kerjanya apa? Oh bapak saya tukang gojek. Ih sekolah di sini ya tukang gojek. Si budak teh meureun teu kuat, teu ngeunah meureunnya. Anu diomongkeun bapakna, kan budak anu ngadenge nah tinggal ibu. Akhirnya apa? Pak Ustad, punten cenah tiasa kade ieu pun anak tos alim sakola 2 minggu kunaon? Mun cenah lagi anu nyarios kitu. Nya budak tinggal murang kali tinggal diomongkeun bapana euda ari budakna teu kuat kumaha tuh. Ini bagaimana menangani yang seperti itu? Kalau Bapak Ibu yang harus disiapkan apa? Kita harus nyiapin anak itu mentalnya harus kuat, ya. Dari geus kumaha atuh? Da budakna di bapana tukang gojek mendadak dirobah atuh jadi menteri. Nya kumaha sok ibu. Ya kurang teh entong bapak mah menteri naon? Menteri transportasi entong gitu. Biasa, cuman bagaimana ini? Yang anak ini untuk kuat bagaimana dan mengembalikan traumanya. Ini mengembalikan traumanya. Makanya Bu lamun aya urang kali dibully nya ye. Ibu bapak mun aya urang kali dibully terus si budak teh jodrop. Cara yang pertama adalah dia sering dibawa ngobrol dulu dengan ayahnya, itu aja. Itu aja dulu itu. Kenapa? Karena yang dapat menetralisir pikiran anak itu bapak. Saya selalu begitu. Ada bapaknya enggak? Teu aya ustaz cenah. Tos cerai, kawin heula we kitu we ku si murid. Kudu dengan bapak tuh dari kumaha tuh. Dan kenapa? Karena anak yang dibully itu kan langsung Pak drop ke mentalnya dan dia itu akan bermasalah dalam hidupnya kalau dia tidak dibetulkan. Makanya cara yang pertama itu adalah apa? Healing yang pertama adalah apa? Si anak harus ngobrol banyak dengan bapaknya dulu. Bacanak dengan bapaknya. Kan betong sakolah heula teu naon Bu. Dan nanti dia akan pulih sendiri. Itu akan pulih sendiri. Makanya di kaji ataupun apa di tempat-tempat terapi ya yang sifatnya holistik itu yang pertama bukan anaknya yang dinasihati, bukan, tetapi siapa yang akan dekat kepada dirinya. Ini peran bapak itu luar biasa Pak. Ketika anak mengalami bullying, peran ayah itu sangat hebat sekali itu ya. Mata kusimkuring gitu, canak ngobrol we jeung bapana. Engke lamun tos ngobrol keluar teh unek-unekna teh teng. Nah, udah begitu biasanya turun, Pak. Dan si anak akan pede kembali. Kalau nanti dibawa begitu, masih anak itu masih seperti itu, berarti sudah terjadi gangguan di otak. Nah, itu harus ada penanganan lebih lanjut. Ibu tinggalnya bapak lamun budak naik kuda sok ngobrol jeung tukang kuda geura sok. Sok jeung tukang kuda mah ngobrol. Budak teh. Mata barudak teh ararapet jeung tukang kuda mah. Mata saminggu sakali teh hayang numpak kuda we. Naon sababna? Da bisa ngobrol jeung tukang kuda da jeung bapana mah dibawa ku kudaan ge teu daek sakitu we. Nah,
Padahal itu adalah terapi. Makanya kata Rasulullah, olahraga anak itu 1 berenang, 2 kemudian berkuda, yang ketiga memanah. Dan berkuda itu mengeluarkan emosi negatif. Mengeluarkan emosi negatif. Tuh, itu ibunya. Jadi ilmu itu kadang dari masalah orang lain. Ilmu terkadang dari masalah orang lain. Pemi ibu aya nu ngabuli, jalan-jalan jeung salaki. Sok jalan-jalan jeung caroge. Engke ge ical, insyaallah sok. Pak imam mah aya nu ngabuli, cenah mama teh nyeri hate. Canak ku bapak, sok jalan-jalan ka mana? Ka Seoul, ka Cina. Nya umroh gitu. Nang salaki jadi lieu. Jalan we ka mana we atuh ka jalan atuh Bu, teu kudu jauh-jauh deui. Nya. Cana ke kebun binatang gitu kan, tuang sareng. Itu teh Pak. Ini terapi holistik namanya yang seperti itu. Makanya setiap suara binatang kalau dia disadari itu sedang bertasbih kepada Allah. Ya, sedang bertasbih kepada Allah. Maka kudu rada sering. Ya, kudu rada sering kalau mau sato teh. Ya, bukan begitu. Karena di pesantren holistik itu kan ada ayam, ada kucing, gitu kan. Kadang-kadang aya kelinci, eta teh kang ngobrol. Karena suara binatang itu kan menetralisir pikiran. Ya. Di samping kita mendengarkan lantunan ayat kursi. Kemudian terakhir ibu bapak, ketika ada sesuatu yang masuk ke dalam diri kita dari ucapan seseorang, jadikan itu adalah sebuah pelajaran. Idras itu artinya apa? Sebuah pelajaran dalam hidup kita. Yang kesimpulannya, tidak setiap pikiran orang sama mengikuti pikiran kita. Lamun hirup hayang nyaman, moal bisa sakitu we. Dah hirup mah pasti aya ujian. Bu, lamun hayang hirup urang tenang teuing, senang teuing moal tiasa Pak. Sabab naon? Jelema anu senang ge diuji ku Allah. Komo jelema anu teu senang sakitu we. Sumuhun jelema nu senang we diuji ku Allah, komo nu teu senang. Naon ujianana? Heuh etapan teu senang. Ya. Bu, kade jelema nu loba duit mah pikiranna loba. Jelema nu teu boga duit mah ngan hiji pikiranna, hayang boga duit sakitu we. Nah, geus boga duit jadi loba pikiran. Tah, jadi moal aya jalmi nepikeun ka, saya akan rek pindah cenah moal di komplek eta naon, di komplek eta mah cenah nyariosna teu pletak-pletuk gitu kan ya. Ibu teh ngalih we, bapak teh nya kana naon ka komplek nu lain. Arep teh di ditu leuwih cing palaletak. Ya, cenah pa di dieu mah leuwih ganeng cenah hoream cenah tatangga teh akhirnya pindah deui rek neangan ka mana. Kata Umar bin Khattab apa? Kata Umar, "Ya Umar, tolong doakan saya punya rumah yang tetapi saya tidak ingin mendengar sesuatu orang tetangga ngomongin saya." Kata Umar, "Hayu dituntun ku Umar paya juruh ilal makobir." Cek Umar teh tah di dia imahna di kuburan. Nya, mun di kuburan moal geus sok bakal jempling sakitu. Cek Umar teh moal bisa tuh. Hirup mah bu di masyarakat mah aya tuh piomongan. Lamun hembung piomongan kumaha sok di kuburan. Maka saya luar itu paham Bu ya, orang yang rumahnya deket TPU pekuburan itu dia lebih tenang loh daripada kita. Urang ngaloba kasieun itu geus moal sieun, da papangijeng jurigna ge unggal poe. Nya, ibu buminya di real estate di regensi, kemudian kuburanna jauh, dah sal kalian ngaliwat ka kuburan da urang deg-degan atuh. Tapi lamun geus di kuburan mah imahna moal deg-degan. Karena apa? Karena sudah biasa ketemu dengan jurignya. Nah, jadi jalmi mah kudu dibiasakeun hirup. Naon sababna? Karena moal aya tempat anu urang teu ngadenge batur sakitu we. Teu ngadenge batur. Sampai sim kuring aya nu kieu, Ustad, tong dipalidinya atuh sina bumina. Saena Ustad bal palid ditu. Heuh atuh sok pangeulikeun imahna kitu. Nya, ti tahap pinah tapi teu mere grabunya. Kan eta teh lieur dalam di pikiran teh. Makanya saya menikmati hidup di sini karena mungkin rezeki saya di sini menurut Allah. Kade Bapak Ibu, tong gampang nyebutkeun orang yang hidup di pinggir sungai bisa dipindahkeun cantang tuh. Naon sababna? Sabab lawang rezekina di dinya. Dipindahkeun kadang-kadang baralik deui we. Sampai ada yang di bawah jembatan tol, itu mereka hidup. Pindahkeun cenah tong hirup di dinya, tidak bisa.
Hiji waktu mah justru dipindahkan jadi masalah karena lawang rezekina di tanah. Itulah bapak-bapak, ibu-ibu, siapkan diri kita. Setiap orang akan menerima apa yang diucapkan oleh orang karena la yakunu arduun nas kulluhum. Kalau Anda ingin tidak mendengarkan apa-apa, maka hiduplah di tempat yang tidak ada siapa-siapa. Selama ada manusia, maka kita akan mendengarkan sesuatu dari orang-orang yang bukan dari kita. Kalau ibu bapak siap, insya Allah sehat walafiat. Nah, itu saja ya hari ini kajiannya. Insya Allah kita bertemu kembali di kesempatan yang akan datang.